Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bizikrillahi ay bi tariqatil qadiriyati wa naqsyabandiyah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Ya ayyuhal ikhwan, usikum wa nafsi bittaqullah faqad fazal muttaqun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhabbataka wa ma'rifataka. Hadratul mukarram wal muhtaram, Syekhuna wa mursyidina Syekh Ahmad Sahibul Fatajil Arifin radhiyallahu anhu. Tahiyatun wasilatun bainana wa bainallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nabi-nabi maparinan karomah sareng kebarokahanan kanggo kepribadian orang sadayana dina ngalaksanakeun, dina ngamalkeun, ngamankeun tur ngelestarikeun amalan thariqah qadiriyah naqsyabandiyah. Hadratul mukarram wal muhtaram, para masyayikh karam, para kesepuhan, para asatidz, wabil khusus ka pemangku nakib, ka karsana Kang Dudi Junaidi serta keluarga yang kuperibras diberi hormat. Tur mudah-mudahan sing ditambi-tambi kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Oke, kasada ikhwan anu kuperibras diberi hormat. Tipayun hayu urang sanggakeun puja-puji sinten syukur kehadirat Allah anu Maha Ghafur anu alhamdulillah. Wa syukur ala ni'amillah urang tiasa kempel riung mumpulung jongkok ngarojok di majelis dina raraga khidmah amaliyah sinar khidmah ilmiah manakiban. Mudah-mudahan langkah demi langkah urang sadaya di bumi masing-masing kaya tempat sing dijantenkeun amal soleh anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salamna mugia dicurahkeun ka junjungan urang sadaya wasana Habibana Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oke keluargina ka sahabatna termasuk ka urang sadaya selaku umatna, mugia urang sadaya sing kaingan syafaat ummati wantan amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, pribados ka papanjenengan tugas piwarang isi hikmah ilmiah dina ieu acara. Namung sateuacanna bilih bisi serpisan kelepatanana nyuhun kadihapunten sang dimaklum. Mudah-mudahan saeureuna mah saena kitu nya sing tiasa barang kaamalkeun khususna kanggo abdi sadaya umumna kanggo ikhwan sadayana. Dina perkawis urang belajar thariqah aya sababaraha anu ku urang kedah diuningakeun, terutama ketika urang ngancik kana thariqah qadiriyah naqsyabandiyah pondok pesantren Surya Alaya. Kumargi kacida pentingna margi ieu teh salah satu adab atanapi salah satu jalan anu bisa mempercepat atau bisa sabalikna nyata bisa menghambat ketika urang dina thariqah ieu aya salah sahiji we anu ku urang teu dilaksanakeun atau kurang adab, maka eta bisa jadi penghalang urang teu bisa nepi ka Gusti Allah atau hilang adab kanu janten guru mursyid. Belajar thariqah eta sanes tujuan da ieu tujuan mah karena hakikat kan itu ma'rifat. Jadi lamun ilustrasi teh mah lamun dina sakola SD, SMP, SMA kan itu kuliah. Berarti iman Islam teras iman kadituna ihsan. Lamun dina agama teh mah arkanuddin salah satunya hiji Islam, kedua iman, katilu ihsan. Jalmi anu ngalaksanakeun Islam disebutna muslim, anu ngajalankeun iman disebutna mukmin, anu ngajalankeun ihsan disebutna aya Mang Musin.
Aya Kiai Musin, aya Pak Musin di dieu nya. Ngarendeng. Tah urang tujuan dina thariqah teh nyaeta sangkan tiasa karena tingkatan karena musin. Bahkan aya saur pun guru anu sok ngadangu ku abdi anjeunna ngabahas tentang masalah kitab Jamil Mughni, ternyata tingkatan-tingkatan makom jalmi teh beda-bedanya. Aya nu disebut makom rogibin, aya makom abidin, aya makom muridin, salikin, wasilin, arifin, muqarrabin. Geus nepi ka mana tak urangnya? Ai rogibin mah tukang ibadah ngan resep kana dunia kitu nya. Zikir jeung supaya beunghar. Zikir supaya bisa kabeli mobil jeung kebabari ka Suryalaya. Aya nu kitu nya? Tapi geus boga mah boro-boro tah. Eta rogibin, lamun segala ibadah disangkut pautkeun kana dunia disebutna rogibin. Aya deui naik kana abidin, ibadah tapi tujuanna hayang meunang pahala supaya ulah asup ka neraka meh asup ka surga. Ta eta makomna abidin. Itu alus eta dina setiap makom teu aya nu goreng sebab urang teh kabeh proses. Naik deui urang kana muridin. Nah, ayeuna urang keur jadi muridin. Nah, muridin kadituna salikin sangkan bisa jadi wasilin. Wasilin teh jalma anu nepi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadina makom muridin ieu anu kedah urang di kauningakeun ketika adab-adaban diajar thariqah sebab muridin ieu teh aya muridin anu disifat berjalan. Muridin kan jalmi anu berkendaknya anu berkendak hayang nepi ka Gusti Allah. Aya muridin anu teu ngagaduhan bimbingan mursyid, aya muridin anu ngagaduhan bimbingan mursyid. Nah, ieu urang keur ngabahas tentang bimbingan seorang murid yang memiliki bimbingan dari guru mursyid atau napi seorang murid yang berada di bawah bimbingan guru mursyid. Modal ketika orang belajar hayang nepi ka Gusti Allah tina muridin kana wasilin, tina muridin kana salikin dugi ka wasilin kadituna arifin, maka ayat 3 adab anu kedah dilaksanakeun khususna anu dina thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya nya. Ieu teu ngabahas anu thariqah nu sanes tapi ieu keur ngabahas thariqah anu keur dilaksanakeun di Suryalaya. Naon sebabna? Sebab di Suryalaya ieu teh seueur cabang anu teu resmi. Artina mengaku Suryalaya padahal bukan Suryalaya. Legal gitu nya. Di Suryalaya hanya ada di Suryalaya yaitu di Tasik Malaya, lain di Sirna. Nah gitu ya teman-teman. Contohna lain di Surabaya, lain di Lampung gitu. Jadi Suryalaya tetap di Tasik Malaya. Saur para ulama ahli thariqah abdi ngadangu di beberapa ulama di dacariyosan ieu teh ku abdi dibahas kantos dibahas nuju di pemina Kang Erpan kamari urang diulas deui di dieu. Nyata modalna urang ketika hayang nepi ka Gusti Allah aya 3 modal nyata mahabbah. Kahiji mahabbah ala syaikhil mursyid, kadua mahabbah ala zawiyatil mursyid, katilu mahabbah ala maziyatil mursyid. Mahabbah anu pertama nyaeta mahabbah kanu jadi guru mursyid. Naon wae laku lampah anu jadi guru mursyid ku urang diturut. Itu nya dina ucapanana, dina tingkah lakuna, itu nya segala sesuatu kumasih lamun jalma nu ngepen ya, lamun urang resep kana pemain bola misalkan Ronaldo nya, lamun geus resep ka hiji
anu kurang dipikarsa pasti eta nepi ka baju-bajuna dibelinya. Ngaranna mah Asep tukang nama ngaranna Ronaldo nih ya. Teu ngaran manehna tapi na teu ngaran nu dipika cintana kos gitu. Bahkan poster-poster manehna mah teu boga di imah teh kabeh poster Ronaldo. Eta contoh anu mah habah anu jadi di fansna gitu tah. Urang oge sami. Ketika urang ciri mahabbah kanu jadi guru mursyid kos kieu we gitu nya tuh. Foto abah di mana-mana padahal ieu sarua wae, da ieu ge sarua aya foto. Cek urang mana mending foto urang di imah teh nya, tapi kunaon ieu foto-foto abah teh itu ciri eta teh urang mahabbah kanu jadi guru. Dina langkul lampahna encan engke dina mabah nu kadua. Kadua mahabbah ala zawiyatil mursyid. Nyaeta bika cinta kana tapak lacak amaliyah guru mursyid. Ketika orang tos menang talkin tuna jadi guru mursyid eta teh modal urang sangkan bisa nepi ka Gusti Allah tiketna nyata talkin. Jalan cepat menuju Allah. Kos ayeuna urang arek ka Jakarta bisa lewat Depok. Ya bisa lewat jalan biasa. Ah ieu mah hayang cepet lewat tol. Sedangkan tol ieu kudu make naon asupna? Kudu make kartu tah kartu tol teh ibaratna lamun dina perjalanan eta teh talkin. Tah ketika urang geus meunang talkin maka aya mahabbah zawiyatil mursyidnya eta ngalaksanakeun tapak lacak amaliyah guru mursyid. Di antara urang dina tarekah ieu teh nyaeta aya istilah DKM, zikir khotaman manakiban, zikir harian nyata zikir jahar sang zikir khofi, zikir mingguan nyata khotaman. Anu alhamdulillah urang setiap daerah masing-masing sok ngayakeun khotaman, baik itu masing-masing upami nu ngedul mending aya mingguan diberjamaahkeun gitu nya supaya kos abdi ngedulkeun ya tapi aya berjamaah mah sok hayang wae miluan gitu. Aya di imah mah tara ya teh khotaman teh tara tapi bagian miluan manakiban jadi ka bawah katarik gitu nya katarik rajin. Katilu nyaeta manakiban kos ayeuna. Tah ieu teh salah satu bukti urang mahabbah kanu jadi guru mursyid. Naon wae laku lampah amaliyah guru ku urang dilaksanakeun ta DKM eta mah anu kaparduan urang. Kitu nya. Lamun zikir teh mah eta mah ibarat tatangkalan. Tatangkalan lamun henteu disiram kira-kira jadi moal. Ya, pasti garing gitu nya. Tah jadi lamun zikir wae eta berarti karak tatangkalan tapi encan tumbuh. Kumaha cara numbuhkeunna nyaeta ku khotaman. Jadi khotaman mah ibarat cai. Jadi ibarat cai hujan, sangkan subur, tangke teh leubeut tah. Leubeut ngan karak leubeut dang daunana. Tah kumaha carana supaya eta urang buahan maka di ayakeun nyaeta manakiban. Jadi manakib eta teh mun ceuk dina pertanian teh mah surubukna. Sangkan tereh bisa buahan. Buahna eta ngaranna buah ma'rifat. Tah eta jadi anu DKM eta nu kaparduana aya tambahanana seperti salat-salat sunah yang nu kurang sok dilaksanakeun dina manakiban. Mantap saur pangarsa Kiai Haji Toras mah manakiban suryalaya anu dilaksanakeun dina wengi itu bukan dari bada isya tapi diawali dari bada maghrib berjamaah lalu kita ikut riadoh di situ nanti melaksanakan zikiran khotaman terus melaksanakan sholat sunat ba'diyah, sholat sunat awabin genap rakaat tilu kali salam, sholat sunat taubat, sholat sunat biru walidain, sholat sunat lihibjil iman, terakhir sholat sunat syukur nikmat. Ta eta teh riadoh urang. Jadi khotam manakiban teh lain bada isya tapi itu dilaksanakan di bada maghrib. Adu dicontohanana nyaeta di pondok pesantren Darul Palah. Nyaeta anu di Cianjur. Eta urang mulai latihan eta kitu nya kajenting urang karak misalkan badiah hungkul miluan terus ngiringan awabin genep rakaat ka dieu mah ah gaweh gitu. Teu nana dengar da urang keur ngalalanya kitu nya.
Bahkan aya tambahan deui wungina tabus salapan, salat sunat mutlak, salat sunat syukur wudu lah, salat sunat syukur wudu, salat sunat mutlak, istikharah, salat sunat hajat. Ya, engke wungina deui salat sunat tobat, salat sunat tahajud, salat sunat tasbih, salat sunat hajat, kalituna salat sunat witir. Eta tambahan-tambahan dina zawiyah tapak lacak amaliyah guru mursyid urang. Eta urang latihan sangkan bisa ngalaksanakeun laku lampah guru urang dilaksanakeun. Anu terakhirnya eta nu katilu mahabbah ala maziyatil mursyid. Ta ieu nu penting anu dibahasakeun dina suryalaya teh kesuryalayaan. Mahabbah kanu tempat tapak lacak guru mursyid. Tempat-tempat tapak lacak guru mursyid nyaeta anu pusatna di Suryalaya Tasikmalaya. Ta eta urang kudu lamun jalma anu bener-bener mahabbah, seseorang yang mencintai kekasihnya, maka dia pasti akan merindukan di mana tempat-tempat yang berada di tempat kekasihnya. Kos urang we lamun urang boga kabogoh gitunya, karep mah kapanggih tadi teh. Geus balik teh geus hagar ka ditu deui. Da kurindu teh ada ku kangen teh tah. Jadi lamun urang ciri yen urang mahabbah kanu jadi guru mursyid minimal aya keinginan boga kahayang hayang ka Suryalaya. Eta teh keur ngabuktikeun totalitas kamahabbahan urang kanu jadi guru mursyid, sangkan urang kalebetna kana murid sodik guru mursyid. Jadi murid anu bener-bener cinta kanu jadi guru mursyid. Urang ieu kadang-kadang sok eleh ku hawa nafsu. Pan jauh ka ditu teh, kudu make duit, loba waktu. Ta eta berarti ada apa dina hate urang? Da batur mah lamun aya bener-bener cinta kanu jadi kabogoh misalkan kajen teh ngahutang eta teh harek ka ditu teh. Ya, aya bahasa kitu. Nganjang teh mending kajen teh nginjem heula deui arek nganjang heula teh. Mending ngusahakeun kitu nya. Jadi eta teh lamun geus bukti bener-bener cinta teh sok memperjuangkeun baik itu waktu, baik itu kaayaanana kitu nya. Urang contohan we nya, ketika anu ka Mekah ngalaksanakeun haji atanapi umroh. Da eta teh ternyata loba jalma teu boga teh. Ya. Kok bisa sih jalma teu boga bisa berangkat ka ditu? Ya. Tapi loba jalma beunghar oge teu kadar itu. Eleh keneh ku jalma teu boga, naon sebabna eta? Anu boga anu teu boga mah berangkat, anu boga mah jalma asal daek ka ditu bisa sebenarnya mah ngan teu berangkat. Karena dina hatena teu boga kahayang, teu boga cita-cita hayang berangkat haji atanapi umroh. Tapi anu batur teu boga ketika manehna kretek ningali batur ka Mekah ceurik, ningali batur ka bandara miluan urang nganterkeun kitu nya, nepi ka ngareumbai cai mata ku boga kahayang hayang amat kos kitu. Di dinya Allah ngadatangkeun nasibna, ngadakdirkeun manehna bisa berangkat. Kos kitu tah. Jadi ternyata ulah ditempo karena urang kaayaan ku sebab teu boga, ku sebab urang jarakna jauh, eta berarti geus suudzon ka Gusti Allah. Sebab anu ngamampukeun diri urang apa Gusti Allah? Gusti Allah. Urang ngan saukur ikhtiar, ngan saukur timbulkeun kereteg hate lamun ceuk ngabangun teh menyin pondasi heula we. Dan kege lamun geus katempo tujuanna alus mah ke Gusti Allah diayakeun rezekina. Batana diayakeun. Ya, semena diayakeun lamun memang geus himmatul aliyahna tinggi. Kitu nya. Tamantak ieu pengalaman pribadi nya, ieu nyaritakeun pengalaman pribadi. Ketika abdi ka Suryalaya da karak barat tahunnya ada satahun setengahan lah gitu ya. Sebelum itu bertoreko abdi tahun 2020 pamit telepat mah, tapi tidak di tahun 2020 dugi ka 2022 pamit 2 hiji tanya. Pokoknya jarak 1 tahun dan 2 tahun abdi can pernah ke Suryalaya. Da memang teu boga kahayang. Edang hate teh cukup ku jikiran ieu ge da ai melong maka Gusti Allah ku robe teh ge cukup. Teu kudu ka Suryalaya lah ceu abdi teh kitu. Teu aya teh boga. Tapi ketika abdi terang tentang masalah karomah, tentang masalah
nimbulkeun kacintaan didinya anu timbul terakhir anu pertama abdi berangkat ka Suryalaya eta ngiring ka GMPS ya, ngiring ka GMPS dan memang hayang ka ditu ngan teu boga ongkos. Aku macarana bisa ka ditu. Ngiring abdi jeung GMPS, akhirna abdi bisa berangkat ka ditu. Ieu mah tah halus bini mah abdi dongkap ka ditu ceurik hampir 1,5 jam lah ceurik didinya saking ceurik bungah gitu nya bisa ka dinya asa ngimpi. Didinya abdi ngucap dina ucapan eta teh, Abah abdi hayang ka dieu tiap sasi minimal setiap manakiban ka dieu ca abdi. Mugi Allah singa nasibkeun abdi ka ditu. Alhamdulillah hampir ayeuna karak berjalan tak acan 1 tahun, tak acan pernah lepas. Setiap berangkat da aya modal mah teu gaduh abdi. Ongkos teu gaduh ngan aya wasilah seperti ngiring sareng Pak Agung, ngiring sareng orang Cibatok, ngiring sareng ieu gitu. Jadi ketika urang geus boga kareteg eta ternyata Allah mere jalan wae. Aya jalan abdi mah mungkin diajak ku batur, aya jalan anu gaduh rezeki mending gaduh mobilnya dibere kahayang terus dibere modalna jeung bensinna. Akhirnya bisa berangkat, akhirnya boga kemampuan meureun bisa nyopiran kos makang Erpan nya. Ka Erpan kamari berangkat mau dieu kae ngaran. Mawal 50.000 beri leungit deh ya. Mawal 50.000 leungit di situ. Tas gitu tah. Tapi anjeunna nu mawa gitu teh. Eta salah satu ketika urang geus tos timbul kacintaan ka Suryalaya. Tah eta teh ngabuktikeun sanes urang naon namina maksakeun tapi timbulna eta rasa maka Allah ngadatangkeun nasibna gitu. Lain berarti apa memang kudu ka ditu wae. Tah ketika urang geus boga kahayang kadinya kari-kari urang teu dinasibkeun ku Gusti Allah berangkat kadinya maka eta cita-cita anu di dinya tos dinilai alus. Saur Kangjeng Rasul niatul mukmin khairun min amalihi. Niatna jalma mukmin eta leuwih alus tibatan migawena. Najan misalkan urang encan pernah ka Suryalaya, encan pernah ka Mekah, tapi kerteg pisan hayang ka ditu teu kanasiban wae maka eta leuwih alus tibatan migawena. Sebab lamun urang ka ditu cangtang tu ibadah ditarima. Punten, contoh urang mau ngahaji ka ditu, tapi hayang ku sebab kasebut haji, hayang boga titel haji. Itunya. Lanjutan Kanjeng Rasul wa niatul fasik syarun wa niatul fasik syarun min khairun min amalihi. Kumaha sih? Wa niatul fasiki syarun min amalihi. Jadi niat jalma fasik eta leuwih goreng tibatan migawena. Ai pigawena mah alus, megawena mah nya umroh misalkan tawaf sa'i mah alus. Ngan ku sebab niatna ria, niatna urang hayang kasebut boga titel haji, maka eta leuwih goreng. Maka sami ketika urang teu deukeun bisa berangkat ka ditu nu penting aya kahayang, ternyata Allah teu nyumponan, maka dicatat eta leuwih alus tibatan migawena. Nu penting eta kesungguhan imatul aliyah na diayakeun. Maka lamun ketika urang teu bisa berangkat ka Suryalaya, kayak didinya orang aya pelampiasan istilah bahasa orang mah. Pelampiasan anu deketna di mana atuh? Nyaeta Darul Falah. Eta Majiah Abah eta teh. Tempat-tempat tapak lacak guru mursyid nyaeta di Darul Falah. Teu bisa ka Darul Falah wae berarti orang kudu bisa ka tempat anu deket di urang nyaeta di mana? Di BI sareng di BA. Ta eta teh Majiah Abah. Tempat-tempat tapak lacak anu dibangun ku Abah di Bogor. Di Palembang aya Masjid Al Abror. Abah ngadamel di Palembang masjid. Pikeun jalmi orang Palembang nu hayang ka Suryalaya teu bisa. Maka Allah nyieun masjid di Palembang. Eta teh Allah Abah keur memfasilitasi jalmi-jalmi anu rindu ka Abah, anu mahabbah ka Abah, maka Abah ngadatangkeun tempat-tempat ka ikhwan-ikhwan bersyukur. Jadi batur mah di tempat nu sajian cangtang tuh aya. Tapi di Bogor walaupun teu aya wakil talqin tapi Abah ada mal maziah nah eta kudu didatangan. Maksud tujuanna naon? Ngabuktikeun urang ieu bener-bener mahabbah teu kana jadi guru. Cinta teu kana jadi guru. Sebab jalmi ikhwan anu ngaguru ka pangarsa Abah seueur. Mahabbah ka Abah seueur. Anu ngamalkeun DKM seueur ya seperti golongan-golongan sebelah itunya ka Abah cinta bener teu karena DKM-na dilaksanakeun tapi ka Suryalaya henteu
Dangges boga guru nak teh itu. Tak ieu teh bisi ngaji di penghambatan urang teu daek nepi ka Gusti Allah ngaku cinta tapi ternyata bisi jadi cinta anu tadi teh murid kajib, cinta anu teu bertepuk sebelah tangan. Palsu lah kos kitunya. Jeung ulah sampai kieu. Urang bisa ka Suryalaya ya punten, urang teu bisa ka Suryalaya tapi ka tempat anu selain di Suryalaya misalkan urang boga guru punten ya seperti di Aizeniah misalkan ya. Ning aya ka Aizeniah tiasa aya ka Suryalaya henteu. Tah itu ada apa cintana teh gitu. Kunaon ka Suryalaya teu maksakeun tapi ka Aizeniah mending maksakeun. Tah itu salah satu urang kudu bertanya hati urang gitunya, apa ieu bener-bener cintana bener-bener ka guru mursyid gitu, apa cintana ka guru wakil talqin. Tah eta lain berarti ngabandingkeun ka gorengan, tapi urang hate ieu teh kok bisa kieu, bisi anu kaasupkeun kana kalam Syekh Ibnu Athaillah ya, min alamatil itibail hawa gitunya, al musaraatu ila nawapili. Jadi cirina urang nuturkeun kana hawa nafsu nyaeta ngalaksanakeun anu sunnah mandeurikeun anu wajib. Lamun cek bahasa kolot teh mah miceun mangkok ngala batok, aya mangkok anu alus dipiceun, aya batok anu goreng di ala gitu. Jadi anu kaparduanna urang teh mahabbah teh totalitas kana jadi guru mursyid, sebab guru mursyid ieu teh jalmi anu mawa ruhani urang sangka nepi ka Gusti Allah. Tapi teu aya keur tegar itu, malah urang ka guru-guru anu punten guru syariat leuwih rajin gitu nya, guru ahli fikih, guru anu nahwu leuwih rajin ka dinya mah, tapi ka guru mursyid teu boga kahayang. Tah eta bisi kaasupkeun kana min alamatil ittibail hawa. Salah satu anu nuturkeun kana hawa nafsu. Gitu. Jadi ieu teh tanda karunyana pangarsa Abah. Abdi piwarang nyampaikeun nuju di Suryalaya eta saur Kiai Haji Baban, saur Kang Daus dititipkeun ka Asadar gitu. Ieu kudu mulai timbulkeun ka Suryalayan urang gitu nya. Kacintaan ieu ka Suryalaya ada apa? Seketika urang teu boga kahayang ka ditu teh. Bisi urang ieu ngaku-ngaku mahabbah tapi teu aya kahayang, teu aya bisi tadi teh bertepuk sebelah tangan. Tah ketika urang tos di Suryalaya aya 3 anu wajib dikurang ditempatan, artina wajib teh eta adab-adaban di Suryalaya, hiji makbaroh, kadua masjid, katilu madrasah. Tah eta urang kudu bisa datang ke tempat-tempat eta. Ulah sampai urang ka Suryalaya datang ka masjid jarah tapi ka madrasah henteu. Sebab di madrasah eta aya umi, aya juriah putra-putra Abah silaturahmi kadinya. Ulah sampai urang kirang adab ketika urang datang ke Suryalaya sampai urang ngan-syukur ziarah hungkul atanapi ngan-syukur ka masjidna hungkul. Maka ieu adab-adaban seorang murid anu hayang nepi ka Gusti Allah melalui guru mursyid jata pangarsa Abah anom. Tanya mudah-mudahan we urangnya sing diajedaikeun murid sodik guru mursyid sehingga bisa ngalaksanakeun tilu mahabbahnya. Kesimpulan dina ieu wengi yen urang hayang bisa nepi ka Gusti Allah kudu ngagaduhan modal utama dina kamahabbahan kanu jadi guru mursyid. Kahiji mahabbah ala syekhil mursyid, kadua mahabbah ala zawiyatil mursyid, katilu mahabbah ala maziyatil mursyid. Mudah-mudahan orang sing totalitas kamahabahan orang kanu jadi guru mursyid sehingga orang bisa didugikeun ruhani orang, hati orang nepi ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Orang sing tiasa istiqomah, sing tiasa ngamalkeun tul ngresrekeun amalan thariqah qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya. Sakitu wae anu dipikatur kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.